Assalamualaikum, Sampurasun, balik dari Serang Isyam Kuri, Iki Uwi dina program acara Saung Sunda. Tah seperti biasa orang juang mirengkeun pepelingkang, ngopi bekeren urang hirup di dunia, tur di akhirat. Judul nama tiasa wae baca di handap lah. Aya kan? Nah, pokoknya mah ieu carita pohara pisan lah jang kahirupan. Aya nama juang kuy bae. Kanggo kadulur-dulur anu teh can subscribe, tong hilap. Subscribe geus sareng aktifkeun loncengna. Sim kuring saparakan cang haturkeun hatur nuhun kadulur-dulur anu parantos subscribe. Salam YouTube ieu masih kana ngadeg. Insyaallah sumbangan bakal terus ngalir. Tong hilap nganjang ka channel Saung Sunda. Seueur pisan carita anu tiasa dipirangkeun dina mobil, dina motor, atanapi bari ngawang.